kerajaan di Tatar Sunda. Putrina gelis pisan, marana Dayang Sumbi. Anjeuna resep nenun di tepas imah. Hiji poe teropong saha wae nu nyokotkeun teropong ka abdi bakal ku abdi dinikahan. nyokot teh si Tumang anjing piaraan. Lantaran geus janji Dayang Sumbi nikah jeung si Tumang. Didinya lahir budak sakti ngaranna Sangkuriang. Sangkuriang gede jadi budak gagah resep moro, tapi manehna teu nyaho yen si Tumang teh Nang buru moro ka leuweung ulah poho bawa si Tumang. di leuweung teu meunang nanaon. Tuluy Sangkuriang kesel. Teu meunang naon si Tumang we. Sangkuriang maehan si Tumang. Balik ka imah, Dayang Sumbi kaget. Sangkuriang eta teh bapa maneh? Dayang Sumbi ngambek, tuluy ngusir Sangkuriang. Sangkuriang ngumbara jauh. Tahun-tahun ti harita Sangkuriang balik deui. Ayeuna geus jadi lalaki gagah. Anjing gelis pisan, tadi kaget. Sumbi kaget, nyadar yen eta teh anakna. Anjeunna kasihan sarap mustahil. Nikah nyen parahu gede jeung situ kudu rengse sameme beurang. Sangkuriang dan nyieun parahu hampir rengse sameme subuh. Dayang Sumbi panik, tuluy ngibarkeun kain bodas supaya siga beurang. Geus beurang, anjeun gagal. Neng dibelitin. Manehna ngambek, parahu ditendang nepi ka kabali. Jadi ayeuna di sini tempat parahu. Di harita tempat eta jadi legendaris di Tatar Sunda. ただ生きるのは嫌だ